sih dia. Oh. Oh, itu tuh. Sok. Gede. Lihat jorannya, lihat. Itu joran. Mantap, Bang. Itu joran. Mantap, guys. Akhirnya. Apa ini? Kayak ikan memasukkah? Pasti itu. Kayaknya. Siapa tahu kakap. Iya. Giti emang giti. Ada lu kok pamui ka bawa teh? Tidak, semuanya juga. Aduh, itu senyumnya. Aduh, membawa luka. Nah, nata. Oh, luka Indra. Untuk. Iya, ke bawah atur, Kak. Sesuai dan ke etat, ke bawah di luhur hukum. Sok. Dan besar itu. Aduh, mantap. Jangan kasih kendor. Ajar terus. Jangan kasih kendor. Ikan memasukkah ya akhirnya ya. Ikan memasukkah ya. Guys. Oh, bonang, oi. Oh. Aduh, udah. Dia di luar ke babat dan di luar. Aduh, mau ke bonang di nu eta jadi. Ya muter. Sok we lah. Tuh, nu ieu mah kaki unggul tuh. Aduh, oi. Aduh, dua nana. Ikan udah dekat ikannya. Sok aja. Konten kalau lepas. Sok lagi hukul berarti. Duh, kurang orang atau ketanganya. Tidak ngait bisa dibedol kurang. Lauk nage. Oh. Ini kalau video yang kada kenal. Video kada kenal. Oh, kaharap. Lauk naon eta kitu? Bangun tengiri. Muter tengiri ah eta pang eta keutan umpa amuy ka dieukeut bisi ngait seukeut pasti pegat cing ka babad kabeh ieu mah kala tengiri eta mah mantap guys duh mantap ka babad pasti raheut seukeut lesot ah umpa amuy ka dieu asupkeun kala aduh kumaha teh sok ka dieu nya apa bener tadi lieu turun saha itu bisa ieu ka bawah kabeh ngababan bagus urang selamat euy tahan Indra tahan lah Indra tahan lah tengiri eta mah tengiri geura sok ka bawah Indra henteu ka bawah ka bawah Indra henteu ayo golongan henteu nu ieu geus henteu kok kayak angkat heula tanu si Isal hungkul ka bawah mah tong cenah kadinya heula kena selamat teh. Anu ieu nu ka bawah nu hiji deui eta. Oh, pasti geus muter ieu kabeh ieu. Ah, muter ieu benang mah. Gede geuta ieu mah lauk lagi. Sok. Pulang ieu urang angkat heula ieu seutik deui. 10 meter deui. Biar selamat. Mantap tuh bahan itu. Oh, mantap ya. Aduh, kena we ieu mah. Mantap. Tah. Kena penuh si Aisyah. Kan iya kena deh. Ieu mah geus tali ramut dah gampang. Tengiri biasa nama. Burukeun Sinura. Sok deberan ge. Pan pageur ieu teh itu tengah-tengah eta. Awas sampai. Jangan ngalangin itu lagi di video. Oh, ini tuh. Tengiri. Maksudnya tanah mana? Maksudnya iya hese, iya itu bisa kurang, itu bisa diangkat. Iya, anu ngait lu saha. Si Aisal. Iya, kada jajar yang murah. Cekalan. Keburu, kelepas garwa. Tengiri. Oh, yang tengiri, tahun, talang-talang. Talang-talang. Waduh, kan talang-talang, guys. Sampai Pak Hudud. Digujud-gujud. Gede adanya, jadi herang. Cang.
naik keluar kadi maksudnya hese. Mantap. Talang gede. Tebal banget. Hai buru. Tuh. Ikannya udah ketingali, guys. Tuh. Ikannya udah ketingali. Talang-talang. Sok. Gede, woi. Mantap. Alhamdulillah. Usaha yuk. Sorangan. Kok angkat teu lah we. Bagus. Alhamdulillahirabbilalamin. Alhamdulillahirabbilalamin. Tolong pegangin dong. Gimana sih? Aduh. Ayo nu pegat itu nu saha itu? Kursi alhamdulillah pegat hiji tah. Tuh. Mana teh? Ieu nu urang mantah. Tayana sorangan ieu. Oh, mana urang? Tanu urang pegat. Cuma amoy ieu mah. Aduh. Sok urang-urang ieu we nu urang potongkeun ti dieu. Pak.